Bismillahirrahmanirrahim. Hakikatul ubudiyah ari ieu eta nyaritakeun hakikat ibadah. Ya abadallahi he hamba Allah. Tolaba geus nyupri Allah man kajalma antakuna kana yen bukti itu man lahu ka Allah teh abadan eta jadi hamba. Pabaita tuluy mungpang anjeun antakuna kana yen bukti anjeun eta illa diddan kajaba jadi lalawananana. Iqbaluka ari nyang hareupna anjeun alallahi ka Allah eta ifroduka ngawungkulkeunana anjeun lahu ka Allah bil ibadati ku ibadah. Pakaipa yardo mangka kumaha mikarido Allah laka ka anjeun antambuda kana yen ibadah anjeun ghairahu kasalianti Allah. Falau ataita mangkalamun datang anjeun na ka Allah tatlubu nyuprih anjeun al ato'a kana beberean minna ti kami Allah ma an softa ta teunyeun adil anjeun na ka Allah. Pakaipa mangka kumaha pakaifa tardo mangka kumaha rido anjeun idza aqbalta di mana-mana yang hareup anjeun ala man ka zat siwana anu salianti Allah. Ari bebereanana ditarima, ari parentahanana teu ditarima, teu dilaksanakeun. Tanu kitu teh ansopat ma ansop hartina henteu adil. Bebereanana mah ditampa ari pangajakna atawa parentahna panglarangna henteu dinaonkeun, henteu dilaksanakeun. Mangka rek kumaha bisa rido Allah ka urang. Waqofta nyicingkeun anjeun adunya kana dunya fitoriqil akhirati dina jalan akhirat. Pasorobta tuluy mengkolkeun anjeun alwusula kana wusul kana tepi ilaiha kana itu dunya. Wawakopta jeung nyicingkeun anjeun al-akhirata kana akhirat fi tariqil haqqi dina jalan Allah. Pamunita mangka dicegah anjeun al-wusula kana usul kana tepi ilaihi ka Allah. Inna min lutfillahi sanyana eta tetep tina kalembutan Allah bika ka anjeun ayak sipa ariyen mukakeun Allah lakapikeun anjeun an uyu binapsika tina pirang-pirang aib diri anjeun. Wayasturu jeung nutupan Allah ha kana itu uyub anin nasi ti jalma-jalma. Tina sapalih kalembutan atanapi kanyaah Allah ka diri urang teh Allah maparinan Allah mukakeun keur diri urang teh kana kacacadan diri sorangan. Sok aya pan. Urang teh sadar da urang teh loba dosa, kamari tas ngalaksanakeun dosa, bieu dosa deui isuk. Sigana marek dosa deui isuk ogenan. Ku Allah dibuka-bukakeun ta kaaiban urang teh ka diri pribadi urang. Tapi Allah nutupan kana kaaiban urang ti manusa atawa ti nu sejen. Ta eta teh ciri Allah nyaah ka urang supaya urang bang balik pikir tobat ka Allah Ta'ala. Ida ataita di mana ida utita di mana-mana dibere anjeun adunya kana dunya. Wa muniata jeung dicegah anjeun asyukra kana syukur piha dina itu dunya. Pahia mangka ari itu dunya eta mihnatun jadi cobaan fi hakika dina hak anjeun. Loba jalma anu dipaparinan nikmat ku Allah Ta'ala tapi manehanana teu bisa syukur nyukuran kana nikmat anu eta. Maka kanikmatan eta lain jadi kanikmatan tapi jadi cobaan keur dirina. Qala ngadawu saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapan. Qalilud dunya yulhi antariqil akhirah. Qalilu dunya ari saeutikna dunya yulhi eta matak mopohokeun itu qalilu dunya antariqil akhirati tina jalan akhirat.
Karena geus buktos eta tetep li ba'dihim pikeun sapalihna ulama salaf ulama ahli usul ka Allah Ta'ala saha zaujatun hiji bojo atawa pamajikan pakolat mangka nyarita itu zaujah lahu ka itu ba'dun yauman dina hiji poe la aqdiru ala antaghiba anni la aqdiru temampuh abdi ala antaghiba kana yen teu aya anjeun anni ti abdi. Jadi maksudna iya si sahate si pamajikan teh ngobrol kanu jadi salakina abdi teu mampu mun kudu teu babarengan jeung anjeun. Jadi kudu salilana teu babarengan we teu leuy. Wala antastagilu jeung teu wala antastagila jeung teu yen nungkulkeun anjeun bi ghairi ku salianti kami. Artina ulah neangan anu sejen. Luka urang we wungkul. Panu dia mangka digero naon idza kanat di mana-mana bukti saha hadihi ieu zauja la khaliqatan eta lain anu nyieuna wala mujidatan jeung lain anu ngayakeun wahia sareng ari itu zauja eta tuhibbu mikaresep itu zauja antajma'a kana yen ngumpulkeun anjeun kalbaka kana hate anjeun alaiha ka itu zauja pakaipa la uhibbu maka kumaha henteu mikaresep kami ana tegesna kami antajma'a kana yen ngumpulkeun anjeun qoblaka kana hate anjeun alaiha ka kami nyare kumaha henteu mikaresep lamun Allah anu nyieun urang anu ngayakeun urang tuluy urang na ngumpulkeun rasa ngumpulkeun hate teu hayang papisah ti Allah Ta'ala moal naon moal midua ka Allah Ta'ala piraku Allah henteu resep ka urang. Matak perbandinganana saur Imam Ibnu Athaillah di dieu teu beda lamun urang boga hiji pamajikan tuluy pamajikan eta pasti mikahayang teu jauh ti salakina jeung teu selingkuh ti manehna. Kuntu bukti kami marotan dina hiji balikan inda Syekh Abil Abbas Al-Marosi. Dicaketeun Syekh Abil Abbas Al-Marosi radhiyallahu taala anhu. Pakultu mangka ngucap kami fi nafsi dina hate kami ngereteg sebutna asyaan kana pirang-pirang perkara. Pakola maka nyario saha asyaihu itu syekh Syekh Abil Abbas teh ya. Ingkana celamun bukti naon an nafsu nafsu eta tetap laka ka anjeun fasna maka pek migawe anjeun biha kalawan itu nafsu makana perkara sikta anu karep anjeun walan tastati' jeung moal kaduga anjeun zalika kana itu nafsu. Sumakola teras ngucap itu atau ngadawuh itu se an nafsu ari nafsu etakal marati eta sapertikeun awewe kulama aksarta samang-samang sangalobakeun anjeun khisomaha kana ngamusuhanana itu mar'a aksarot tah ngalobakeun itu nafsu khosomaka kana ngamusuhan ka anjeun. Pasal 5 maka kudu masrahkeun anjeun ha kana itu nafsu ila robbiha ka pangeran itu nafsu yaf'alu anu migawe itu robbiha kana itu nafsu makana perkara yasau anu ngersakeun atawa anu karep itu rob parubama ta'abta mangka terkadang hese anjeun fi tarbiyatiha dina ngadidikna itu nafsu fala tanqodin mangka henteu turut itu nafsu laka ka anjeun pal muslimu mangka ari jalma muslim jalma islam eta manjalma aslama anu masrahkeun itu man nafsahu kana dirina itu man ilallahi ka Allah bidalili qaulihi ta'ala
kalawan dalil dawuhan Allah Ta'ala ayat innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Innallaha saestuna ari Gusti Allah istaro eta meuli Allah minal mu'minina ti pirang-pirang jalma nu iman. Anfusahum kana pirang-pirang dirina mu'minin wa amwalahum jeung kana pirang-pirang hartana mu'minin bi anna lahum. Kurekaan sanyana eta tetepikeun itu mukminin al jannata ari surga. Ida habba di mana-mana mika cinta kakak anjen sama ulaka pangeran anjen. Arodo tah ngabalieur Allah ankati anjen. Ashabaka arodo tah ngabalieurkeun atuh. Allah anka ti anjeun ashabaka ka babaturan anjeun. Hatta las la tastagila sahingga yen teu katungkul anjeun bihim ku itu ashab anhu ti Allah Ta'ala. Hartina leuwih mentingkeun keneh Allah daripada mentingkeun ashab, mentingkeun babaturan, mentingkeun keluarga, mentingkeun guru, mentingkeun sakabehna. Leuwih taat keneh ka Allah daripada kanu sejen. Lamun urang geus bisa kitu maka ciri Allah teh mikanya ah kasaha. Ka urang. Wa qata'a jeung megatkeun Allah ala ikoka kana pirang-pirang hubungan anjeun minal makhlukin ti pirang-pirang makhluk. Hatta tarji'a sahingga yen balik anjeun ilaihi ka Allah. Kam tatlub. Pirang-pirang jalma anu nyuprih nafsaka kana nafsu anjeun, kana diri anjeun ila ta'ati kana ta'at. Wahia bari ari itu nafsak eta tataqa'adu. Diuk itu nafsu. Inna batah taju pasina mika butuh anjeun ila mu'alajati nafsika kana ngubaran hate anjeun atawa diri anjeun. Fil ibtidai dina mimitina. Fa idza daqat mangka di mana-mana ngasaan itu nafsu alminnata kana nugraha Allah ja'atah datang itu nafsu ikhtiyaron kalawan kahayang sorangan. Fal halawatu mangka ari amis allati anu tajidu anu manggihan itu nafsu ha kana itu halawa fil maksiati dina waktu maksiat tarji'u eta bakal balik itu halawa tajidu manggihan anjeun ha kana itu halawah fit taati dina taat. Jadi ngeunahna ibadah sarua jeung ngeunahna maksiat. Lamun urang geus bisa ngarasakeun ngeunahna maksiat tah pasti ngeunahna ibadah ge kitu. Titik. Al imanu kasajarotil hadro wallahu a'lamu bissawab. Bin fa